nah etalah anu teu bisa dikasab urang eta teu bisa dikasab urang mentak dipermasalahkeun ai wali bisa dikasab tah henteu pangkat kawalian mun nyarita pangkat kawalian bisa lantaran aya metodena tapi ketika nur ilahi datang mah lain meunang urang kumaha Allah tah eta nu teu bisa dikasab teu bisa dikasab tah urusan Allah bae ngeunah sakjana ku nikmat aya nu teu kuat teh aju berat ka pamajikan berat ka anak biasa deui aya nu terus mempertahankan kangeunaheun bae kangeunahanan eta bae terus acak-acakan geus bandingan ditinggalkeun yang pamajikan jeung anaknya anak ka gunung geus macem-macem tah mah aya nu bebeja cara Syekh Hasnawi kawin jeung kitu Siti Halimah ngaranna eta teh masih keturunan Banten tah puter Kodi teh mun kuari mah meureunanan kitu kekuasaanna teh sakabupaten tah eta dikawin setelah dikawin dititah ku Kiai Abdul Karim kudu uzlah mal bisa itu uzlah mah bebeja ka pamajikan mangkaning panganten hanya sanggup panganten ninggalkeun susu cok tapi saya Nawawi mah dasar ku Allah geus diekos Tuhan geus dizakar Tuhan bebeja ka pamajikan ning jika kemandek uzlah heula ieu ulah kukumahanya tungguan di mah atuh teu naon dasar turunan Tuhan Syekh Maulana Sun surti nya masalah deuk ibadah teh nya coba lamun turunan tukang topeng ye ai kakak deuk ari itu mah tuh kakak baik mah nya kulit teh diurusan geus sampai di sini sajalah waduh kutungu janda mun tah mah tuh turunan teh gadukung mantak Siti Rohmah teh tah Kangjeng Nabi Ayub ketika manehanana gering nu sajian mah menta cerai nu hiji man teh Siti Rohmah kudu eta turunan Kangjeng Nabi Yusuf nu mantak eta dina pikih sing hade nasab lain deui nasab mah kuat ketika urang nyieun pasantren coba nu teu boga turunan mah keur loba berkat cenah hahehe keur eueuh berkat tah ka ngojek behabek turunan jore tapi coba ge turunan wali turunan kiai teh dituna Bismillahirrahmanirrahim tere anggeus ye kitab teh asal geus datang ka hal bae ge lantaran geus apeng-apengan ye ibadah caritaanna mah urang nama jalan di tempat kieu bae urang mah murid teh paham disebut belet kabeh meureun bohong disebut pinter ja bodoh bae geus kieu bae saaya-ayana burung kakarak datang ka dongeng bae cak murid atuh guruna ge kos kitu ya geus berjamaah bae atuh geus lah ese lamun urang nyaritakeun bangsa jelema geus laluhur teka harti kuno bodoh moal atuh kajen ku kumaha ge ngan ditinggali efek jeung reaksi ai pada anu akurna mah akur bae bahkan teu akurna teh ieu kadang-kadang tojaiyah jeung syariat kadang-kadang sebabnya nama geus notog kana hakikat jadi geus teu kaharti Okos Kangjeng Nabi Musa babarangan jeung Kangjeng Nabi Khadir Abul Abbas Balya bin Malkan harti atuh sebab Kangjeng Nabi Musa mah make syariat sedengkeun Kangjeng Nabi Khadir make hakikat cek syariat mah atuh parahu teu meunang dirusak tapi ku Kangjeng Nabi Khadir mah geus katempo ka ditu da dikampakan bae keweueuhan atuh Kangjeng Nabi Musa sebab Kangjeng Nabi Musa mah ngadatang ka ruang lingkup syariat tapi Kangjeng Nabi Khadir mah geus datang kana hakikat di ditu mun ieu teu dirusak bakal dijabel ku raja yang nyalametkeun ieu pemilik parahu kudu dibolongan sebab setiap parahu anu luis parahu anu cager, parahu nu mulus bakal dijabel ku raja. Nah, jang ngarunyaan kan pemilik parahu dijabel supaya ulah dijabel di bolongan bae. Pan teu kaharti ku Kangjeng Nabi Musa ngarunyaan ka pemilik kudu di bolongan, teu akur jeung syariat cek Kangjeng Nabi Musa ai karunya mah ulah dirusak.
taetama pemikiran syariat datang kadinya baik tapi Kangjeng Nabi Khidir mah lain datang kadinya tuh dele di ujung tah kos kitu teteh hese teteh nyaritakeun kos kitu mah eta teh geus datang ka hakikat Kangjeng Nabi Khidir alaihis moal kaharti kemudian atuh aya nama datang ka hiji kampung ajo manggih budak eta keur ulin datang dicekel bae dipencit dipaehan bae ku Kangjeng Nabi Khidir beuki ngarumas bae Kangjeng Nabi Musa nanaonan ieu heuy manya budak teu salah teu dosa dipaehan aduh kumaha ieu ruang lingkup syariat mah datang kadinya teu kahartieun ku Kangjeng Nabi Musa horenganan ieu budak dek disalametkeun ku Kangjeng Nabi Khidir kumaha cara nyalametkanna neuleuh ka dituna sebab ieu budak mun geus baleg ka dituna bakal jadi kafir maning paeh meme baleg salamet teu katotor ku Kangjeng Nabi Musa ya Allah ya Rabbi nu mentak daripada kawin ka parawan maning karangda kunaon ieu geus kanyahoan teu kudu hese capek lain legit kitu jadi geus katebak bae ti heula geus katebak nah naon dia katebak bae lantaran geus dibere neuleuh ku Gusti Allah kana hakikatna mun neuleuh hiji perkara teh clek oh iya geus teu kahartieun ku jelema eta Gus Dur lalakonan loba nu teu kaharti ku urang kabeh ge salila hirupna barang geus maot pan ku urang geus dibahas tanda manusia diangkat jadi wali dijugjug ku jelema kubureunana wa yuzaru di ziarahan ku ari ribuan puluhan ribu jelema nu zarah ka Gus Dur teu diasingkeun deui tanda eta adalah jelema nu dicintai ku Gusti Allah keur hirupna atuh kabeh ge boro-boro pamarentah kiaina sorangan du buta dituturkeun kabeh kalar itu bae kusabab lawan ruang lingkup urang teu nu salah kabeh ge kiai teu percaya ka Gus Dur kana kaistimewaanna pantes lantaran kakarak datang ka dinya ruang lingkupna kiai anu percaya langsung ka Gus Dur pantes lantaran geus leuwih luhur meureun ruang lingkupna eueuh nu salah janu salamat tukang beca sakit itu bahaya tamah tuh bebeja dek narik didorong-dorong sakit Masya Allah karib ya Allah ya mal kaharti keayaan dahaga jeung lapar luar biasa datang ka hiji kampung kunaon atuh datang eta kitu pager teh langsung nu dengdek teh dilempengkeun bae ku Kangjeng Nabi Khidir ditoel ku Kangjeng Nabi Musa mun urang menta buruhan atuh ulah main lempeng-lempengkeun bae maning sakalian digulingkeun ku urang ai urang teh dibayar pan urang kaayaan dahaga kaayaan lapar mun urang atuh ayeuna pasini heula teu kahartieun ku Kangjeng Nabi Musa mah malah ditegeran ku Kangjeng Nabi Khidir ternyata di handapeun pager eta adalah aya benda anu mun digulingkeun bakal kanyahoan benda tersebut sedangkeun eta adalah milik yatim teu kahartieun moal kaharti atuh lantaran geus ditempokkeun kana hakikatna ieu nu halaladir di dieu teh hakikatna macan kanyahoan aya wujudna mah wujud manusia bae aya huluan aya leungeunnan pan aya hakikat manusia mah wallahu alam ja hakikat manusia mah pandatang ka jati diri ternyata meureunan mun urang ditempokkeun ka hakikat nama ieu teh meureun aya nu mau aya nu gajah aya nu ora ya minimal buaya lah bo kumbung-bungna buaya sebagian cenah anu nyaho nya napang buayana Gusti Allah teu urang teh jauh kana hakikat lamun mama obar di Garut sasalaman bae ngeumet terus ka jelema ketika salat teh teu wudu deui pan ditoel ku muridna mama kulan pan teu wudu deui pan tadi sasalaman jeung saha ai tadi ngabring sasalaman janu katilai ku kula monyet kabeh
jeung monyet papan sasalaman teu batal atuh teu bae nya nama salat bae geus dideulekeun hakikatna eta teh monyet bae kabeh urang lamun dideulekeun ka hakikatna manusia nu wujud bentukna mamah manusia padahal hakikatna wallahu a'lam meureun urang ge ingis mung kaluar meureun hayang di jero kamar bae ko mau panganten mah batu moal daekeun kaluar can anggeus hanca aduh Gusti Allah ieu gaji kawalian teh hese boro-boro ngalaksanakeunana metakeun macana ge hese urang mun nyaritakeun hikam hese jasa menerapkeun supaya kaharti kana jantung teh hese lantaran tama lain caritaan mubtada khobar lain caritaan bilagah musnad jeung musnad ilaih lain caritaan mantek qodiyah kuliah jeung juz'iyah tapi caritaan rasa nuangkeun rasa syah atau ilah rasa tauhidna teh dituangkeun dibentukeun jadi hikam kuari ku urang dicaritakeun ku urang nu can boga rasa deuk kumaha nambungna ndek kumaha nyambungna lamun jelema nyaritakeun baso sedengkeun can nyorang ngadahar baso ndek kumaha nyaritakeunana okos aya kiai walimatu saparnya nana encan ka Mekah titah nyaritakeun urusan ka Mekah mau tidak mau panjana nyaritakeun segala sa'i segala toab segala mah geus teu beres paneta can ka Mekah panjana kos urang ngadengekeun caritaan babaturan urang nu tas papanganten baturang teh atas papanganten bebeja anu aja kurang diceritakan dia tuh moal akur sebab itu mah perasaan ari ieu mah dongeng atuh moal bisa kajen tingku kumaha ge moal akur bae geus tah nyaritakeun rasa moal aya anggeus-anggeusna urang boga rasa bogoh ka hiji awewe sok geura tulis make surat ujianana 5 example moal bisa moal anggeus nyaritakeun cinta doang ge jeung nyana waduh moal ka sumur-sumur pareum dicaritakeun atuh jelema nganjang ka imah bebenena ceuk bae naon bae ge naon ku hanteu diomongkeun neng ai tangkal rambutan nu di dieu teh ka mah geus dituar teh mah geus lila ai tunggulna aya keneh geus beak atuh harita waktu dituar teh sirungan dieu teh henteu cek cenah teh terus bae tuh aju kubari kumaha ieu di mana tunggul tah di dinya kuari geus aya konblokan coba urang deuleu eueuh anggeus da eueuh anggeus tunggul bae ge anu di sisir teh sumur pareum teh aya keneh atuh aya mun urang deuleu yuk ngagejebur haba ka dinya moal anggeus sebab naon caritaan tilu dipake karesep ku urang mah ngeunah bae indah bae nikmat bae kadengena ku urang boro-boro bahasa cintana keur nyarekanana ge weuh asa diusapan bae urang dicarekan ku kabogoh nikmat jasa terus tiis jasa aju diciwit ku jaret deui Masya Allah pohara jasa andai kata kumanehanana hitam pilingan ge tadah moal kudu ngalawan bahkan nyana bebeja ka babaturan atuh aing beureum ditampiling ku bebena bangga jasa tolong teh coba eta ji atuh moal anggeus urang nganekeun jelema nu keur bobogohan maning diranteh apa ka ditu nah ieu ge sarua cinta ka Gusti Allah moal anggeus-anggeus sejuta rasa aya di dinya kabeh urang nyaritakeun zikir bakal rasana beda nya maca Quran rasana beda salat rasana jelema anu geus mahabbah ka Gusti Allah hese nyaritakeunana babandinganana geus pokona mah sulit dicaritakeun salat eta lain sakadar engkugan ruku jeung sujud tapi kapanggih jeung Gusti Allah kapanggih jeung afalna kapanggih jeung sifatna kapanggih jeung sagala rupa nu mantep keur salat eta senyum sorangan mantep besi aya di lembur keur salat seserian sing ade maning bawa ka grogol bae nah ieu urang geus datang ka dinya maksudna ieu geus datang ka dinya tah wa minhum tina sawarehna ashabul ahwal mana ya jelema yabqa fil hal nu tetep dina hal ba'da tamakkuni fi suhud sabada nyana kongang dina suhud tetep dina hal bae nu mantak fayakunu kutuban fil ahwal maka ayalah manehanana sebagai wali kutub dina ahwal kama taqaddama min anil bistami
sakumaha nu geus dicaritos ti heula tadi caritana ti Abu Yazid al-Bistami moal karasana naon ge mun keur aya dina hal illa anna sahibal maqam mu'alun lil ittida wal ihtida angin sanyana sahibal maqam diahlikeun kana dituturkeun jeung nuduhkeun lamun aya jelema pangkat sahibul maqam bisa ngamuridkeun nyana bisa ngadidik ka muridna tapi lamun sahibul ahwal moal bisa bikhilaf sahibil ahwal pala yuqtada bihi fi hali sakari teu meunang dituturkeun dina nalika sakarna mentek cek Imam Ghazali dina Aufaq lamun aya hiji waliullah keur sakar nyana teh keur majzub kemudian nyana nyaho dibere nyaho rahasia-rahasia Al-Qur'an mun dibaca ieu sakitu rahasiana anu mun dibaca ieu bakal kieu rahasiana dibuka hikmah Al-Qur'an ku Gusti Allah dalam kaayaan nyana keur majzub eta kitab teu meunang diurukeun teu meunang dibaca kitab eta kecuali ku ahlina jang dirina bae sorangan ka batur teu meunang dibikeun sebab naon nu ngarangna keur sakar keur mabok nu entek nyana nganyatakeun aufaq ulama ieu dalam kaayaan keur aya dina waras cek Imam Ghazali silakan beus hindeup dibaca silakan beus diurukeun asal boga guru kitab aufaq kula ngarang kitab aufaq dalam kaayaan keur sahu keur cager beja dibejakeun ku Imam Ghazali nage sebab lamun aya jelema ngarang kitab hikmat kemudian dalam kaayaan sakar atau majzub eta kitabna haram dibaca bahaya lantaran nyana keur teu eling engkena begitu nyana eling ge hasil karangan nyana ge kaget wallah ieu jadi kos kieu karangan duduh nyana sorangan kaget kok bisa jadi kieu tah waktu nyana keur ngarang keur dibukakeun diplongkeun rahasia-rahasia Al-Qur'anul Karim ngan nyana keur teu eling teu meunang dibaca ku untuk ayat kuari tafsir Imam Setuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz eta anu ngarangkub adalah cucu nu ka 18 Syekh Fadil eta teh penuh hikmah tafsirna nyana ngajelaskeun kaula keur ngarang tafsir ieu dalam keadaan sehat lain dalam keadaan sakar sebab mun dalam keadaan sakar teu meunang dibaca ku urang teu meunang dibaca nah kitulah kaen mantak aya murad aya murid wali lamun wali murad eta lolobana sahibul ahwal teu bisa ngamuridkeun teh mah sese teh nyaho di mana mimitina ngamuridkeun teh bisa tapi lamun mimiti mah awalna ieu naik ka dieu walaupun nyana engke katerapan ku hal mesti katerapan ku hal heula walaupun sajam setengah jam aya engke halna tah atawa sapoe atawa sabulan wallahu alam ngan ke cager be sahibul maqam ieu bisa nyana bisa ngajelaskeun ka muridna di dieu heula sia di dieu karakter muridna ieu mah beda engke bakalna perjalananna si A jeung si B lantaran karakterna anu berbeda geus carana ge berbeda kuari watak urang ge aya anu resepna ka ngaji alat aya anu resepna teh ka ngaji fikih watak aya nu resepna teh ka ngaji tafsir aya nu resepna ka ngaji hadis eta karesep-karesep eta teh bawa ti ajal teh eta bawa ti azali eta mah teu bisa dirobah tah mah nu kos kitu pamere Gusti Allah Subhanahu wa taala tinggal ku urang ka diri urang aing resepna naon coba tafsir teu resep coba hadis teu resep coba alat teu resep coba fikih teu resep horeng karesep karesep tete lamun endek dididik bisa nek dididik teh bisa sanajan jawara watakna watak pembunuh bisa dididik wali mah ieu adalah politikus teh ieu teh sok politikan naon bae jadi sesuatu apapun selalu dipolitiki salah tah ngomong tah siapa teh nyawana naon sah atuh aing bae siapa sia atuh mun kadenge kuali politik kok dipolitiki atuh geus kumaha aing bae lah pokona mah masyaallah tak eta teh bisa ditaklukeun lantaran boga alat wali teh nu geus diangkat jadi khalifah boga alat jang naklukeunana mentek cara naklukeunana beda ieu resep ka ngaji Quran ku cara maca Quran ieu resepna kana wiridan cara wirid ieu resepna teh ieu mah ku maca shalawat ieu resepna teh aya zikir mah tetep enggak dibere zikir mah ngan watak-watakna teh ieu dituduhkeun
kuari resepna ka musik dibere musik ulah kaget dina ilmu kawalian mah ieu mah pada urang na mah keur caritanya ulah dibejakeun ka batur ulah engke main musik kabehan lamun teh saya nyaritakeun ilmu kawalian hese na mah tuh moal karti atuh moal karti ya juru miah ge can becus juru miah ge can becus ilmu kawalian ieu mah keur carita ieu jelema sia resepna kana naon maca Quran teu maca kitab teu sholawat teu resep sia naon atuh ka resep kula mah lamun musik resep oh meuli sia resep gitar apa resep organ dua beli jualan habak sia organ iya nu pancerek kieu nyawan nang ti Habib aing Habib kos kitu teh nah dibere kurang notna seseria tadi bere engge kasurupan meureun jatilok biasa nama Habib nah iya dibere teh tapi lain jang hiburan ingat awas dek dibilukeun ka Gusti Allah lantaran make Quran teu aya watak Quran make sholawat teu aya watak baca sholawat maca kitab Fathul Muin puyang nu aya maca Bukhari waunangan ka Haji Bukhari hese ieu wah ieu musik guru wali mah kos kitu ayo musik sia musik naon sia nu nyanyi nu bisa nah di balik kerudung sok kayak gitu nyanyi biasa terus engke kan dina nyanyian teh terlena aya ngeunaheun nyana teh poho ka sagala rupa nu mantak eta joget ajug acungan ge eta poho kana naon bener kan sia osokan jadi ilmu kawalian teh kos kitu tapi lain dek jang hiburan lamun jang hiburan jahanam bagianana idek lawan dia dek ngabilukeun ka resep dirina melalui musik ya sia engke terlena nyana tah saat terlena teh dibilukeun ka Gusti Allah kumaha carana atuh itu nu nyaho lain urang khalifah nu nyaho mun keur nge gitar di mana sih mimitina ya di A emang aya kitu A hah ayo jadi D apa aya D oh di G suara G ieu Haji Pudoli G ieu jadi kudunya orang pelebah mana ya tok geura ngagitar ndek ngaritem ndek ngabas silakan ji atuh ilmu kawalian mah kosi batak Gus Dur nyaho bae ge musik nyaho main bola nyaho sagala nyaho lantaran aya jelema nu terlena ku main bola tongton Gus ya main bola tapi dek dibilukeun lain dek ditah nonton main bola hiburan lain dek dibilukeun ketika terlena hoya eta teh keur fokusnya nangaranna bilukeun ka Allah bisa henteu ngabilukeun anak henteu bisa ulah sia bisa henteu ngabilukeun anak bisa lantaran geus boga guru cara ngabilukeun anak kieu silakan tanu mantak ulah kaget lamun wali nyuling mantak sing ada tah tukang suling omaira mau bawa wali eta ngacak seperti ngacak ilmu kewalian ieu dek carita naon kitu nurunkeun jadi deudeuh urat jaka bae bisa jadi wali bari sajarah di wali sebab jadi wali mah bisa dikasab lamun jadi nabi teu bisa ngan engke urusan hasil jeung teu hasil mah sabada berangkat ai urang mah kuari atuh berangkat ge henteu dek jadi wali di mana lain wali nikahkeun mah teu bisa tah iyalah keistimewaan seorang khalifah ingat ketika Tuan Syekh Abdul Qadir digarong ku 12 garong jadi wali atuh garongna jadi wali mah deuk kumaha atuh je atuh urang deui ka karek adu kotok doang itu mah garong pembunuh jara di wali nu mantak eueun naonan karek adu kotok mah pale kotok adukeun deui
ulah pesimis jeung ulah suudzon. Mantap Gus Dur teu pernah suudzon. Datang Cina, iya. Datang Kristen, ayo. Datang bule, bila perlu yang lebih bule lagi. Ayo, masalah. Maksudna dek dibiluk-bilukeun mampun teu. Ketika teu mampu atuh urusan nyana, teu mah geus dituduhkeun teu bisa. Urusan nyana tah mah Allah nu mere hidayah mah. Ngan satungtung datang, atuh mal kaharti. Nu mantaknya datang ka jelema luhur mah macem-macem, anu rapih pakaianana awewe datang, anu kurang rapih datang, anu make rok mini datang, anu susuna mentol datang. Aduh, Cak Habib ini dia. Atuh lamun haju ngolembar, cak Allah kakaraknya dicoba kuno kos kitu saya geus ngolembar, dicarekan ku Gusti Allah. Ai urang meresepna kanu kituna sih, lain dek tutulungna. Ai wali mah dek nulungan, ieu teh gerak Allah, datang ka dieu makhluk Allah, datang ka aing makhluk Allah, ngagerakeun Allah. Lamun haju aing resep, aing dikutuk ku Gusti Allah. Geus ulah, paling tanyakeun nomor HP-na bae. Sing hade, lamun jelema geus asa didelekeun ku Gusti Allah, nu datang bakalna berbagai-bagai bermacam-macam. Bila perlu nu make sempak kan. Asal ulah asa saha bae geus. Maksudna atuh aya usaha sama deureus bae gitu. Ese geus baal kaharti. Loba lah kiai nu ngomong lah, cenah bata mah datang na nu raradutan bae deuk kumaha ibadahna. Ulang urusan batur sia bae datang ka mana geulana. Riweuh amat atuh ngariweuhan batur. Buat ting batur mah trekel geragag. Ulah sok ngariweuhan batur. Engke ulah suuzon, nyana bae geus datang ka mana heulanan. Nyana geus datang ka mana, mun magahan datang ka mana, mun zikir datang ka mana, mun muraqabah datang ka mana. Ulah sok tetamu nu kos kara itu ge cenah eta mah hayuh bae di hareupan. Ji, atuh indah deuleu susu. Lamun urang aja ngolembar bahaya. Allah sing hade. Pan sia teh keur dideukeun pugu gerak sia geuna ngagerakeun Allah. Dicoba ku Allah tak nu rapi, dicoba nu setengah rapi, dicoba anu kadeuleu sagala rupana. Mun urang teger cak Allah, ya anta habibi, ya habibi ya Muhammad, ya habibi ya tugimin. Ji atuh deuk disadikeun ya habibi, anta khalili. Kakangjeng Nabi Ibrahim anta khalili, kakangjeng Nabi Muhammad anta habibi, sanggeus dicoba. Atuh urang ge sarua itu ka Nabi, ka urang ge sarua. Ya Habib Razak, anta habibi. Woi, cak Gusti Allah. Menang dua poe, ya Habib Razak, anta batal habibina. Aduh. Ji atuh tambah per detik, per menit, per jam, per hari selalu didelekeun ku Gusti Allah. Naik turunlah pangkat jana teh selalu. Dicoba ku susah, dicoba ku sugih, dicoba ku gering, dicoba ku sehat, dicoba ku pemandangan-pemandangan. Ieu kabeh cobaan. Mata aing mere mata ka sia, lain nu sia mah hak pake doang, aing make aturan. Nu mana nu kudu dideuleu jeung nu mana nu teu kudu dideuleu. Nah kuari ku aing dikiriman ye, nu henteu meunang dideuleu. Coba sia kuatan teu. Menurut pikih teu meunang teh dideuleu, ku aing dikiriman, kumaha pandangan hate sia. Can tepi urang mah kadinya. Mun can tepi geus bae kuari mah anta anak-anak. Ya atuh hese. Moal jadi luhur lamun teu dicoba ku Gusti Allah. Ipu Doli mah kagarak neuleu rambut ngulimar. Waduh, ini mah sansil ini mah. Cak Gusti Allah batal je sia. Batal geus dicoret di Lauhil Mahfuzna. Kakarak neuleu ngagebay rambut doang ya. Waduh, ini mah sun silek. Wih, dikiriman deui. Dat we anu rapih nu bagus jasa kulitna mulus. Waduh, ieu mah capluk. Masya Allah. Hese. Hayang tetep istiqomah di hareupeun Allah. Sedangkan urang teu bisa kaluar ti Gusti Allah. Lamun sia ngaku aing pangeran, ibadah ka aing. Mun sia deuk maksiat teangan dunia nu lain buatan aing. Deuk nyilip ka mana urang? Ka Malaysia. Nyilip aing cenah deuk maksiat ka Malaysia. Je, cak Gusti Allah Malaysia nang nyeun aing. Lah aing mah cenah ka negro ge sarua. Lah cenah deuk ka Ethiopia bae jahari deung meureun lain buatan Allah nang aing.
lah cenah deka Gunung Karang mah ka Sumur 7 eta deui deka mana sia lompat hayo jite agan dunia nu lain nang nyeun aing sia hidup wasiat mah. Nah, jadi kesimpulan anak guru mursyid teh bisa ngamursyidkeun, bisa nurunkeun lamun bener-bener geus mursyid tanpa pilih bulu. Jatamun aja teu pilih bulu. Satungtung aya nu hayang diurus, dididik berbagai kalangan jeung lapisan manusia. Eta deui kakarek jadi bupati. Harun Ar-Rasyid maraja bisa ditundukkeun. Bisa ditundukkeun ku saku Abu Nawas eta jadi wali teh sabab Abu Nawas. Je eta Abu Nawas teh apan ngampakan di luhur istana, joger be macul di luhur istana. Cak menteri teh Tuan Raja, kulan itu aya anu macul di luhur. Je sa duka cenah teu wau. Raja tuh keluar. Hei, sa eta abdi keur naon eta? Keur macul. Jangan melak cau. Manya melak cau di luhur Cak Raja Ar-Rasyid manya melak cau di luhur istana eta bae manya hayang jadi wali di luhur kasur jih jauh eta teh Tuan Raja keur mikiran we aing ge hayang jadi wali ya aing ge hayang jadi sebab Harun Ar-Rasyid bae jelema pinter nu mantak diberesi loka aing hayang jadi wali ulah cicing di istana moal bisa kecuali geus jadi wali. Geus jana eta silokana nya macul di luhur istana kotrek dek melak cau kula di dieu manya melak cau di luhur manya yang jadi wali di spring bed teu bisa atuh ku kakara kade turun kakara pas ini naon kula bisa teu dididik sanu teu bisa cek Abu Nawas boro-boro jelema kotok gak bisa jadi wali. Cak Harun Ar-Rasyid model tuh kotok bae nurut. Komo jelema boga pikiran boga akal kotok bae kurang paraban kurungan beunang bae saminggu lepaskeun sok tambah ker bisa nyatuan di dieu. Kotok eta cek Abu Nawas atuh komo Tuan Raja. Ya ipis ku kula mah. Jahenya atuh kaharti bae ulah ning kakarak kotok embe bisa nurut ulah kakarak embe orai bisa nurut ku jelema jijaheunya cek atuh makan aya yang jadi wali ulah di luhur kasur atuh pan ieu mah cenah istana mah tinggalkeun istanana aju kudu ka mana kaleuweung hees teh ku ulah mikiran hees engke kukula di pagahan heesna walaupun ke dihandapeun tangkal kayu di leuweung bakalna nikmat pokona hees. Kok bisa nikmat lantaran orang bisa hees di luhur orai leuwih tibatan kasur embol-embolan ji atau kayak di dahar masalah sakit ada di lahar asal di jero beteungna orang bisa zikir ih bener gitu cek Raja Harun Ar-Rasyid geus kula ndek tinggalkeun ke kerajaan tuh ramun Raja Harun Ar-Rasyid bae raja bisa jadi wali atuh komo urang cenah ieu geus geridit piceun habek beulem. Masya Allah, nah iyalah mual kaharti didikan mantak dididikna jelema aya anu lempang maneh. Yang mana lempang? Ulah mawa duit, ulah make sendal lempang. Ti dieu ka Jawa Timur, ti Jawa Timur balik deui ka dieu. Nu dimaksud naon? Eta teh aya nafsuan di dinya nu moal leungit lamun teu lempang. Sia mah tah, empang bae tah kedukan ku sia empang kedukan tah. Kedukan ka asal dikeduk, urukeun deui. Keduk deui urug deui keduk deui pan ieu eta mah lain empang-empang teh nafsu sia nu endek dileungitkeun ta eta teh teu nyaho urang mah hiwal ti khalifah anu nyaho masyaallah sia pan eureun nyulingna suling ayo suling deui sia nyuling ayo deui terus deui ulah eureun ayo terus nyuling datang ka terlena datang ke pasrah ngadaengkeun suara suling teh terlena teu inget ka dunia teu inget ka akhirat teu inget ngan saukur suara suling doang anu kunyana direka-reka make not anu sesuai jeung aturanana nyana terlena poho ketika poho eta lah diintip ku guru khalifah tak ku guru mursyid adat bilukeun ka Gusti Allah gitu lamun keur ngagitar bisa teu bari zikir teu bisa haram ngaji sebagai ta'alatul lahwi
Ketika orang ngagitar ingat ke Allah, la ilaha illallah, kontreng. Tapi lain ukuran syariat, jeung teu salilana. Ketika geus teng ka Gusti Allah dipikeun teh alatul lahwi mah. Ieu mah ngan ngabilukeun doang, nu nyaho hanya jelema nu geus diangkat ku Gusti Allah. Cenah kok kitu ngadidikna Kangjeng Nabi Musa jeung Kangjeng Nabi Khadir ge teu kaharti. Kos gitulah ilmu kawalian. Nu mentek lamun encan aya guruna anu bener-bener diangkat jadi khalifah, ulah ngaguru torekat mah. Ulah ngaguru bantut. Bantut dina torekat mah neraka, bantut dina swarga paling gede hitut. Lamun urang meulem huy, bantut paling dut. Lamun endog terab. Endog bantut atuh terab. Tapi torekat bantut bahaya. Lawan rasa jadi wali na aya engke ka jelema mambung sasalaman asal luhur bae tuju kanana geus kitu bae padahal boro-boro jadi wali nyana teh atah bantut ngaranna engke kanyahoanana reaksina naon di masyarakat cinta henteu malah benci jelema teh beda kajenting salah kadeleuna tapi nyana deukeut ka Allah malah anu wani nyalahkeun sebab lawan di jerona pasti bener. Tapi urang kuari nu encan deukeut ka Allah boro-boro salah bener ge geus disalahkeun bae boro-boro ku batur pamajikan menyalahkeun urang ribut jeung pamajikan datang ka balik nya ka ditu kudu pamajikan manyun bae boro-boro ku batur ku pamajikan ge geus disalah-salahkeun bae masyaallah orang aing nu kos kitu cek kabeh berojak teu mah kitu bae teh mah geus pokona mah nah hal-hal timun dina hikam mawarid nur ilahi nu nyulusup ka jero hate ese ngomongkeunana tamah lantaran kumaha diberena ku Allah aya nu ner doang aya nu set aya nu gede aya dicabut deui hal eta teh ke aya deui ner deui aya nu gede kuat orang dibere hal teh teu kuat plong poho kana dunia poho kana makhluk eueuh nafsuan di awak urang bakal aya ner asa di mana teu kuat aya nu ngan semenit plong eueuh deui ku sebab naon mata neuleu dedeleuan Allah ceuli ngadenge suara urang gabarengan ku nafsu eueuh deui hal asal aya nafsuan di awak urang eueuh aya anu sajam kuat aya anu sejroning salat aya anu sapoe anu sabulan kumaha diberena bae ku Allah hese dicaritakeunana sebab eta mah berbagai-bagai kanikmatan aya di dinya mun keur aya di jero salat hese nyaritakeunana kangeunahan salat teh muncak Kangjeng Nabi wa qurratu aini bis salat nikmat salat ya lantaran keur berbisik keur bicara keur ngobrol jeung Gusti Allah gerakan urang lain nang urang nang Allah dititah ku Allah babacaan urang lain nang urang janang nita Allah tangan ngeueuhkeun rasa nafsuna jadi kesadaran anu sejati 100% sadar sasadar-sadarna bahwa ieu salat ya nang Allah gerakan takbirna lain nang urang dititah ku Allah rukuna sujudna kabeh ulah aya nafsuan bakal timbul teng nah ngan moal bisa lain ahli tapakur moal bisa jadi kudu ahli tapakur engke tapakurnya nu peuting teh bakal nyambung di jero salat tapakur nu peuting bakal nyambung ketika nyana lempang tapakur nu peuting teh bakal nyambung ketika nyana keur kumaha bae salat awal-awalna tetep teu daek khusyuk Allah di khusyuk ge hese bae hese salat ka khusyuk inget bae ka jelema inget ka adu model inget ka macem-macem teh Allah deuk mere mah babari ka jero hate teh ai siapan eukeur nyembah ka aing pan aing teh khaliq kunaon atuh sia inget ka makhluk mahina kiai nuku sia diinget-inget makhluk aing nabi nuku sia diinget-inget makhluk aing
lain nginget-nginget gitu kuari maka aing teh kholik tah sia teh babacaan sia nang aing nyieun sia teu karasa ku aing keur dibere bisa maca Fatihah datang sedih langsung di dinya teh naon gitu ngara sadar eueuh nafsu oh nang Allah gitu tah dibere koloh teng ka jero hate hal eta keur carita hal keur zikir la ilaha illallah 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 la ilaha teu daekeun ngeunaheun emang tilok ngeunah ieu la ilaha illallah geus sababaraha ribu ge teu daek ngeunaheun bae teh engke ayat hasil tapakur teh urang teh aya sia zikir ka Allah aya nu ngazikirkeun sia Allah atuh sia dititah zikir aku saha ku Allah atuh sia dititah zikir ku aing ku ari dizikirkeun ku aing atuh kunaon ingat-ingat segala ka makhluk ka materi hina tah manu kitu mending ingetkeun aing nu pangmulya-mulyana jeung pagung-agungna di kitu-kitu ge lamun encan aya halan mah teu bisa teteh kitu teh ngan syukur sungut tapi ketika Allah mere mata hasil tapakutat ijah langsung be rugi amat itu make nginget-nginget makhluk rugi amat make nginget-nginget dunia rugi amat itu banding ke Allah ja Allah nu bogana ku ari urang dititah ku nu boga digerakkeun ku nu boga menuju ka nu boga ji atuh banding ka Allah mulai geus la ilaha illallah la illallah geunaheun poho bakal poho datang ka subuh ge bedug teu kadenge ja peureum iyalah hal jadi urang mun nyaritakeun timimiti anu rendah be heula hal teh nu rendah heula eta nu kukula didongengkeun teh meunang ti almarhum Abah Ki Khairun ka pamajikanana pejeut gotok naonkeun opor biasa nyana suka kamar zikir tilok kitu biasana mah mun maca Quran biasa bae mun zikir eta mah keur kabeneran Allah merehal langsung zikir teng eta geus teu karas we ku ngeunah-ngeunahna eueuh dedengean eueuh kajeun anu ngajerit kajeun gotah keur kitu teh sakira-kira rubuh imah moal karasana naon eta geus geunah jasa lain zikir la ilaha illallah ge lain la ilaha illallah lain zikir kos kitu mangkena ge sebab kadang-kadang henteu zikir henteu la ilaha illallah henteu ngeunaheun jasa cicing teh geran cicing ngahaneng ektasi ngaranna ektasi teh menang kuari ngaran ektasi obat teh itu menang tina ektasi wali asli na ektasi teh eta teh bahasa menang nyokot ti Buddha jadi ketika manehanana kitu nyepen nah ieu engke aya timbul ektasi tadi Amerika teh aya bahasa ektasi tak kuari dijieun ektasi jadi obat asli nama eta teh ahli-ahli supi ektasi bahasa ektasi mah lain anyar jadi bahasa geus heubeul tah mah tak kuari ektasi ngeunaheun ngahaneng teu kiceup teu ngadege kiceup ge geus teu karasa geus teu nyaho beurang teu nyaho penting nikmat datang ka sabaraha 3 poe datang ka 3 poe bener tah ga dieu deui biasa deui 3 poe teh nanyakeun nyana keluar asa kakarak cikeneh nanyakeun opor geus asak euy opor di mana geus ka mana aya kitu sabaraha poe di jero kamar kaget nyana teu nyaho sabaraha poe di kamar begitu ditanyakeun nu sabenerna 3 poe masyaallah hal eta teh nur ilahi warid asup ka jero hate teu karasa nikmat Habib Alwi teu make calana teu naon nangtung kieu benerkeun panon poe gubal gabel atuh gubal gabel saminggu teu robah-robah
teroba-roba gitu bae neleukeun ka luhur bae mau ditanya eta ngeunah eta teh keur ngeunah ekstasi eta keur nu rendah-rendah bae nu rendah teh kos kitu teh nu rendah ieu lamun urang nyaritakeun kitu guruna Gus Dur ditanya gurunya siapa dari Baghdad sekarang masih ada udah meninggal cara meninggalnya juga dibakar dibelem guruna dibelem guru torekat tak eta teh geus beuki luhur bae cara ieu teu karasa da lamun mama sobari teh teu karasa nya teh lantaran deuk masak eueuh suluh teu ngahajat teu naon ieu bae suku dikitukeun di panghurung nyanana kieu bae ngagoler zikir ka Gusti Allah masak deui golotrok nu jadi seuneuna sukunyana teu karasa eta teh kitu eta teh lamun teu kapanggihan ku mama mah wallahu alam datang ka iraha ngan mama bae ka dinya toel hei boga kabisa teh kagetnya sok dipetakeun teu puguh karuh kagetnya ai kitu teu karasa tah mama hal eta hal eta kos kitu tah asup ka jero hate datang ka kos kitu nah ieu tingkah ke Abu Syita manehanana teh kacaritakeun ngagantungkeun muridna teh di talian huluna dihandap sukuna ka luhur di talian sanggeus kos kitu nyana terus neangan seuneu mirunan dihandapna di pirulan atuh terus bae kitu muridnya dibelem digantung di luhur ajunyana mirunan wer seserian ngeunah cakana nikmat geus kos kitu teu karasa hal teh kos kitu nah itu teh hese teh kos kitu siji kanikmatan anu luar biasa gonci bau ngambe makhluk teh bau awalna teh nilai jelema teh hayang bau jeung geus pokona mah geus kumaha sih nu sakumaha urang neuleuh kocomberan kan teh hayang asup berat dirinya tal aya anu ngamimitian teh jam lah ieu teu pararugu amat teu pararugu amat isi perasaan awak teu pararugu pikiran teu pararugu ngalawudu padahal ieu teh jam 11:30 beurang panas luar biasa keur panas asup nyana ka kamar terus teu pake kopiah acan tas segala wudu teh langsung sila anggal di dieu lah maneh zikir bae ka Gusti Allah la ilaha illallah kakara ge meunang bae beureunan 10 zikir ngeunah teu karasa jadi kumaha Allah bae teh merena kumaha Allah bae merena jam sakitu kadang asar kadang peuting kadang subuh kadang-kadang keur nangkarak tafakur zikir hal tah eta nu kos kararitu tah pamere Allah aya tah eta hal teh edan hal teh keur ngeunaheun jadi geus teu puguh tingkah ngeunaheun teh salat atuh ger mukalaf lantaran nyana keur katarajangan kos teu puguh dedengean teu puguh dedeleuan ieu mah halna teh geus sakar lamun nu kakarak ner doang mah teu ngeunaheun aya nu rindu aing si ngeunaheun ting teh si salat masyaallah hese kakapanggih deui ku ngeunaheun jasa dicaritakeun kumaha ngeunah hese bae eta mah ngeunaheun aya maca Quran jam 3 eta teh biasana teu pararugu heula mending mandi ngalawudu maca Quran ge geus didemahkeun jasa lain cara maca Quran nu biasa lalauna auzubillahi minasyaitonir ancal bismillahirrahmanirrahim yasin kos du daek-daek henteu wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin tertuju ka makna ala kadar innaka ala syirat mustaqim tanzilal azizir rahim Allah mere dinteng nikmat aya kangeunahan anu luar biasa teh atuh Quran ge ragag biasa ragag kos urang bae kitu ragag leup bae nundutan ikir carita nur ilahi aya nu dibere ner doang aduh bunga nikmat
aya nu rada luhur hate tak rasa ngeunaheun jasa aya nu leng datang ka poho sababara poe aya anu mabok eta nur ilahi datang dibere ku Gusti Allah lamun sedakok begitu salat Allahu akbar nangtung bae sapoe-sapeting nangtung bae dideuleu ku pamajikanana nangtung keneh dideuleu nangtung keneh ji pae teh naon dieu tapi henteu biasa napas gitu deureu sabageur salat mun keur di luhur beuteung kepala amat teh haji aduh Gusti Allah aku kasih Allah kumaha Allah bae nu merena tapi saat nafsu eueuh nol jasa dinolkeun jasa nol moal bisa teh lamun teu ditapakuran mah tapakur heula hasil tapakur teh eta teh tadi urang kadang-kadang datang keur wudu kadang-kadang salat kahiji mah eueuh kadua mah katilu jol bae urang keur non gitu ngolembar ka anu pikiran ka anu Allah nu negor tamah Allah nu negor iza nasita di mana anjeun poho aiqaztu kaula nu bakal ngoet iza gopalta di mana poho anjeun zakartu kula nu ngengetan geus urusan Allah tah diusahakeun ku kumaha ge moal bisa tamah nah etalah anu henteu bisa dikasab ku urang eta teu bisa dikasab urang mentak dipermasalahkeun ai wali bisa dikasab teh henteu pangkat kawalian mun nyarita pangkat kawalian bisa lantaran aya metodena tapi ketika nur ilahi datang mah lain meunang urang kumaha Allah tah eta nu teu bisa dikasab teu bisa dikasab teh urusan Allah bae ngeunah sakjana ku nikmat aya nu teu kuat teh aju berat ka pamajikan berat ka anak biasa deui aya nu terus mempertahankan kangeunaheun bae kangeunahanan eta bae terus acak-acakan geus bandingan ditinggalkeun nya pamajikan jeung anak nyanana ka gunung geus macem-macem tah mah aya nu bebeja cara Syekh Hasnawi kawin jeung kitu Siti Halimah ngaranna eta teh masih keturunan Banten tah puter Kodi teh mun kuari mah meureunanan kitu kekuasaanana teh sakabupaten tah eta dikawin setelah dikawin dititah ku Kiai Abdul Karim kudu uzlah mal bisa itu uzlah mah bebeja ka pamajikan mangkaning panganten anyar saru sanggup panganten ninggalkeun susu cok tapi saya Nawawi mah dasar ku Allah geus di ekos tuan geus di zakar tuan bebeja ka pamajikan ning jika kemandek uzlah heula ieu ulah kukumahanya tungguan di imah atuh teu naon dasar turunan tuan Syekh Maulana Hasan surti nya mah salaki deuk ibadah teh nya coba lamun turunan tukang topeng ye ai kakak deuk ditu mah tukang baik mah nya kula teu diurusan geus sampai di sini sajalah waduh kutunggu janda mun tah matu turunan teh gadukung mantak Siti Rohmah teh tah Kangjeng Nabi Ayub ketika manehanana gering nu sajian mah menta ceret nu hiji man teh Siti Rohmah kudu eta turunan Kangjeng Nabi Yusuf nu mantak eta dina pikih sing hade nasab lain deui nasab mah kuat ketika urang nyieun pasantren coba nu teu boga turunan mah keur loba berkat cenah hahehe keur eueuh berkat ka ngojek behabek turunan jore tapi coba ge turunan wali turunan kiai teh dituna ka ulah cangcaya jadahar nang Allah atuh urang teu dahar ge nang Allah geus kula mah balik bae bagi parah tah sial jasa moal aya turunan moal ih kabeh ge nang ngatur Allah keur aya atuh urang syukuran keur eueuh urang sobar bae ka kula demi cinta kakak moal kudu ninggalkeun kakak mun pae hayang nyaho kuburanana kula kakak kitu keneh kula ulah cangcaya kakak mah ayeuna mah magahan ngaji bae terus ulah sieun pokona mah nyaho dijualan menu di imam mah jadi beda bae turunan mah kuat eta ieu contoh Syekh Asnawi bae 3 tahun kapan eta ditinggalkeun panganten teu balik-balik 3 tahun leuweung nu ditangtukeun
3 tahunnya zikir baik geus 3 tahun kakarak balik eta panganten kayan panganten surti pemajikanana lantaran ditita ulah wakajeun pasantren kakarak bisa maca kitab doang mah ulah wakajeun pasantren kakarak bisa nyurahkeun kitab mah ulah wakajeun pasantren kakarak bisa ngadalilan doang mah dihareup tantangan loba jasa ai kitu mah itu ngajak gelut dilawan ku gelut deui loba tamanu kitu mah ya nu hese ge ketika batur marah diciduhan sia seuri Syekh Abdul Karim teh kos kitu tah ngawurukan ka Syekh Asnawi ketika batur nyamok ditangkis ku sia dijotos loba tamanu kitu mah tah ketika batur marah dijotos sia senyum eta nu hese ketika batur ngomongkeun ka sia ku sia diomongkeun deui ngajabrag kiai nu kos karena itu mah cak Ki Abdul Karim teh guru Syekh Asnawi tah eta teh guruna Ki Ahmad Khatib jadi Syekh Asnawi teh guru ka Ki Ahmad Khatib ngan kaburu maot jadi diteruskan ku murid nomor kahiji urang tanara Syekh Abdul Karim mah kadinya ka Syekh Nawawi tah eta guru Syekh Asnawi teh Syekh Abdul Karim anu datang keur zikir la ilaha illallah la ilaha illallah oh datang Syekh Abdul Karim kadi bejakeun eta tamu gitu jadi itu benang diganggu jakeur zikir bejakeun eta tamu nya nama lamun keur zikir teu bisa ieu bae eta tamu bae bejakeun gitu sakeudeung bejakeun ku hadamna mama aya tamu kos kumaha tamuna tamuna pendek cek oh ngaranna Abdul Karim wah geger kali itu mah guru cek teh gegeran dipeluk beres dipeluk Asnawi sia ai zikir atuh ulah duit-duitan sia zikir si duit tah mah haji pudoli kos kitu mah aduh geus sakitu aing mah titip hiber deui ka Mekah Masya Allah tak eta istimewa nak boga guru teh kos kitu ulah kieu sia zikir bae loba nu mere bagi 2 tuh pan aing guru sia waduh invest burung sa guruna torekat kuari mantek isi diaritakeun torekat teh guruna saha anu geus ijid jasa kana dunia ieu mah menta guru sia bangunan ngeunaheun jasa ja aing mah ieu zikir kieu bae sia mah bangunan metak kitu ngeunaheun atuh ayana sabulan sakali mah inget ka guru pan aing guru sia mah nya sia teh inget ka aing pan aing guru sia itu mah guru jurig teh mah kos kitu ji ulah sok kikituanan ngagurukeun bae ngamuridkeun bae ulah sok aju hayang menang bagian ya Allah ya Rabbi ta eta nu hararese geus nah uzlah 3 tahun Syekh Asnawi balik ka Karak sok gerenyen pasantren kuari mah ngaji lantaran diomongkeun geus moal marah ngaji ikhlas teu hayang bayaran sanajan 3 panggung teh hayang barayan bae sok aju sareuri bisa mun ka harita tah eta kos kitu geus jadi ngaji teh bener-bener lillahi kalimatillah langsung seungit urang mamana urang deket datang ngaji urang jauh bahkan tamuna encek budak Belanda dararata atuh biasa bae aja tanggung jawab waya diluruskeun bae jang ngondang teu naon henteu apan eta teh dijieunkeun khalifah teh khalifah teh ya kudu ngaberesan umat teh ya etrogen macem-macem jelema teh nu datang teh anu endek silaturahmi aya anu endek ngaji aya anu endek hayang nyaho doang aya anu Islam aya anu munafik aya anu musyrik anu kafir hayu bae ngondang teu naon teu geus jadi mah masalah lantaran naon lantaran hatena sakumaha kamari teh kal jibal kos gunung mah ditumpakkan ku sasaha bae tilok ngomong sugan barang ditumpakkan ku nini aduh cak gunung ulah tuh di nini mah aing neuleukeun nyana teresep pan nyana naik nyingkap aduh aing teu ngeunah neuleun nini mah cak lawan emang kos parahu ujore cak nyana teh sugan ngomong ka kitu teu ka bae naik bae dah kos kitulah geus moal gahar kita nikmat mantak Syekh Asnawi tok luar biasa jadi besorotan Belanda tangkap ku Belanda ditangkap di penjara di Tanah Abang lantaran kurang puas bawa ka Cianjur 3 tahun ngedekem lagi ye emang aku urang dizarahan bae kadinya non ahli Allah sahabae hayang zarah kadinya di sisina loba kuburan hayang urang zarah kanu di sisina henteu di bejaan deh tah ieu geus anu tas bodoh aing mah ka Asnawi bae dititahan di kuburan loba zarahan embung aing mah embung bae naon eta hate urang teu katarik lantaran urang dek menuju Allah ieu ahli Allah jadi urang resep bae sanajan teu kazamanan aju di dituna anu mentaan duit greget pan urang menta jang semen teh
tajang pasir teh puyang aing mah pan eta teh urang teh kuari puyang menghadapi manusia menghadapi problem geus teu bisa jang jilid ka masjid geus pararanas ka mushola geus pararanas ka makam Syekh Asdawi nenangkeun pikiran ka kuburan sugan tenang urang di ditu maca Quran maca sholawat belah dituna mah nginget-nginget bae bahwa urang teh bakal maut di ditu aya gangguan beuki parah mantak ge steril kuduna mah kuburan mantak paling nikmat ziarah teh paling nikmat di Jawa Barat mah eueuh deui di pamijahan diakui ku kabehan naon sababna datang ka luhur aya nu menta datang ka luhur aya kuncen datang ka luhur aya nu neko-neko bebas paling nikmat diakui di Jawa Barat mah ziarah teh di pamijahan datang ka luhur dek ngendong 7 peuting los pamijahan bebas bae nginya urang boga problem datang ka ditu ngaringkuk bayaran teh duh hutang gede amat emang bisa kabayar ku ziarah moal kan ieu mah minta ketenangan jiwa bae jangan nama wali ku deukeut sampai geus tenang jasa urang sebab naon urang boga hutang ieu sahibul makbarah mah Syekh Abdul Muhid tilok boga hutang jadi urang nempel ka tilok boga hutang jadi ngeunaheun aya datang ka imam atuh puyang deui tuh ieu hal teh keur carita hal contoh laletik hese sebab moal anggeus-anggeus caritakeun hal mah aya nu berener aya rada gede aya nu gede jasa tah eta mah hese nyaritakeunana sebab eta mah penemuan pribadi sanajan kukumaha ge ngan sakadar gambaran dina hikam gambaran nu kamari dina kitab urang jeung gambaran-gambaran dina kitab-kitab anu lain eta mah sakadar gambaran nyaritakeun qaedah hal adapun nyaritakeun nu sabenerna mah pengalaman pribadi macem-macem cek Imam Ghazali mah waktu datang hal kieu cek Imam Syafi'i mah kieu cek Imam Hanafi mah kieu para wali-wali Allah cek Tuan Syekh Abdul Qadir mah kieu tah ketika dibere hal ku Gusti Allah mun bertahan terus bertahan eta mustajabud dawat hayang naon bae ge nyana kerteg hayang deuleu Baitullah blak aya baitu kerteg hayang coba hayang ningali ka Yaman kos kumaha blak Yaman tak eta teh manehanana ge kaget sorangan ge kaget Tun Syekh Abdul Qadir mah pan leutik keneh umur 12 tahun begitu ngobrol jeung sapi ye makulik tali haza cek sapi maneh mah di dieu lain jang nutur-nutur sapi cek sapi lain maneh mah lumpat cenah sapi ngomong ka nyana makulik tali haza cek sapi nyileuk maneh mah lain jang nutur-nutur sapi lain jang ngangon sapi balik ka ieu mah bebeja ka mak ngan memeh bebeja ka man naik ka para begitu naik ka para kadeuleu lantaran pas tanggal 9 hari teh kejadian tanggal 9 bulan haji berarti keur wukuf pan arpah kadeuleu arpa kadeuleu ku Tuan Syekh Abdul Qadir eta umur 12 tahun geus kadatangan hal mana halna ngomong teh sapi hal eta lantaran di awakna teh keur bersih jasa bersih luar biasa ku kaget-kagetna naik ka para di para leuleuh keur wukuf deui beuki kaget bae hal kaget jasa anu luar biasa kakarek bebeja ka emakna bebeja hayang mondok mah abdi mandek mondok bae budak-budak makin dek mondok hayang mondok sorangan emang tas naon tetep jangan ngomong mondok bae abdi mamangan mondokna moal balik deui ka imah percis kos mamang we gitu mamang ge pan gitu mondok teh nekat da moal balik sarua jeung Tuan Syekh Abdul Qadir prak di urang mah bapana can datang ka imahnya bismillah budak mondok mupahara jasa toh aju lantaran berunding ya di pasantrenkeun ku emakna ieu keur carita hal eta aya hal ka Tuan Syekh Abdul Qadir ngedorong hayang masantren lantaran tas ngobrol jeung sapi mana aya jajan lagi karek eta ngobrol jeung sapi ngomong kadenge langsung kemudian naik ka para leuleuh nu keur wukuf kaget nyana mantak didorong hayang masantren jasa lantaran hayang jasa ku emakna atuh diizinan ieu aya ditinggal abah maneh 80 dirham 80 dirham bawa ieu ka pondok tah cak Tuan Syekh Abdul Qadir lantaran kula boga dulur kajen kula mah 40 dinar bae nu 40 jang dulur kura Masya Allah leutik keneh geus kos kitu urang mah mun dibere 80 mah mun aya mah tambahan deui nu dulur kura ge jang kula bae jeung mah di imah ieu eta mah awak teu pupugu Tuan Syekh Abdul Qadir mah dibere 80 dinar cak nyana 40 bae nu 40 jang adik kula bae Masya Allah budak kele geus nonjol ka zuhudanana ka qonaahnana
berangkat ngomong naga kumaha Abdul Qadir maneh besidek berangkat jungjeng kopilah-kopilahnya ka negeri Baghdad ku emak geus dititipkeun ku emak dititipkeun ka kopilah ngan gegede mah dititipkeun ka Gusti Allah eta ngomong pohara jasa emakna geus ulah cangcaya ngan hiji doang amanat mama sing bener ulah ngabohong sakitu bae cekel omongan emak ulah bohong sakitu bae ku emak geus dititipkeun ka kopilah jeung ka Allah gegede mah tah nitipkeun teh ka Allah langsung ja Allah nu bogana geus teu ceurik teu naon mana jangan saya Allah ieu berangkat eta Quran eta bisa kuasa di jalan mah biasa teu boga dedeuladanan ketika dibere hal ku Gusti Allah sapi bisa ngomong mantap kamari Habib Rozaki kituan bae jeung manuk tuh keur ngomong eta nya jeung manuk ngan kabawa heheotan lain itu kabawa ka Habib Rozak kabawa ke manuk jadi ngaheot tungtungna oh iya mah jadi berarti Habib Rozak keur jadi manuk aduh pindah-pindah nah ieu kadeuleu tuh lamun Syekh Nawawi mah peninggali Baitullah lamun Mbah Bolong anu di itu teh anu di Surabaya anu di Ampel lantaran pacekcok bae masalah kitu Baitullah coba cekina peso ka dieu cek Mbah Bolong peso ya korek saeutik bade korek coba deuleu tah bari deuleu ya Baitullah di deuleu ku kabehan ya tadi korek-korek coba urang di imah ngorek-ngorek itu kadeuleu naon coba di jerona aya bayombong bisa eta teh lamun endeup deui halot teu bisa di pamere Allah bae pamere Allah tek iraha merena bae Allah jeung beda-beda keterangan jiwa ketika eueuh nafsu teh kos kitu mentak nolkeun geura nafsu teh nolkeun jasa cara nolkeun ku puasa cara nolkeun teu puasa ge ngosongan bete napaan mata tapaan urang mah deuk kumaha bisa aya halna mata can ditapaan jaku urang mah tuh can orang napaan mata can orang napaan ceuli can orang napaan irung can orang napaan sungut can orang ditapaan kabeh ge malah diumbar urang euy itu naon kokolebatan bae mana tuh tiungna beureum diumbar banget eta lain peureum coba napaan mata napaan ceuli coba geus kebal ditapan mantak teu bisa lalagaan urusan kawalian mah teu bisa lalagaan sebab lawan ieu mah lain urusan maca urusan hal tah engke urang geus bersih mata bersih ceuli bersih sagala-gala wudu ge wudu datang ka ulah aya nafsu ngalah wudu ngeunaheun ge lamun wudu eueuh nafsu mah nikmat jasa engke aya nu nanya di hate urang deuk ka mana deuk ka Allah yin wuduna nita Allah nu bener teh wuduna pan aing deulekeun sia urang asa dideuleuk komunikasi terus hasil tafakur engke wuduna ge asa dideulekeun deuk ti wuduna keneh geus asa jeung Allah leumpang urang ka masjid asa jeung Allah ketika salatna geus tek geus nikmat jasa tah ieu hal jadi geus teu kaharti nah ieu mah heulanan ala kadar mun diomongkeun nu leuwih luhur deui tahapan-tahapan kitu bangsa kelas-kelas kutub nah eta geus kos edan ge bakal kos edan mantak kuari mah kieu bae cenah fa awwalus sair ilmun wallahu a'lam